mengenal bahasa Sunda. Nah, jadi ieu teh popongkol. Popongkol. Seri. Jadi ieu teh popongkol ieu teh. Gunana jang neungeul. Rek nyecepkeun patok, rek naon. Nah, gunana teh ieu ditengeulkeun. Nah, popongkol itu. Jadi Allah Subhanahu wa taala teh mentransfer sifat ilmu, sifat kanyahoana Allah Subhanahu wa taala, katerangna Allah Subhanahu wa taala ka urang, ka makhlukna, ku salah sahijina nyaeta ku kakayaan bahasa Sunda. Nah, salah sahijina ieu popongkol, karek beres ngadamel popongkol. Tapi oma tulah kena tarangnya nyeri kan kataekan kena tarang popongkol ya bahasa Sunda popongkol. Nah jadi lain mik kade ulah dibawa ke Ustadz Jaja deh popongkol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Popongkol.